Udin. Dina hiji isuk-isuk aya budak duaan anu dititah piket ku ketua muridna, nyaeta si Rohim jeung si Adit. Ketua murid eta rada tegas nitah piket ka budak dua eta. Pokna barudak anu bagian piket we ayeuna sok piket heula bisi aya guru anu bagian piket we logo Adit, Rohim jeung Udin sok gerak piket. Sok Adit, Rohim piket heula. Orang Maryam deui. Lah piket we da di kelas-kelas urang kudu dirumat nya sampurna dijawab geus urang bagian ngapale. Udin datang di budakna. tuluy si Udin datang bari lempangna rada sombong. Waalaikumsalam. Din sok gerak piket kudu disarekan ku KM. Muah baru manehna piket lah tuh urang capek yang mandoain si Rohim. Harus Duh, eta mah penghargaan pisan hormat piket di cantik. Din ulah kitu atuh aya mau piket teh geus pajen ulah nencakan. Udin kalaka indit ka waro sakola bari hanteu nganggep omongan Rohim. Lah kalau bejakan KM si Udin teu piket. Nyalah kan cewek ini berjatuh. Ayo si Udin teu piket cik urang ngawan piket di si Rohim. Ayeuna kumaha si Udina? Ka warung jajan meureun hormat penghargaan pisan mencakan deui. Carekan Udina ka di Udina. Tuluy si Adit mangkat ka warung neang si Udin. Ya nang ya kawan. Mane dititah piket alha ka warungku tempo si Adit jeung si Rohim mah piket teu kawas maneh goblok. Nah, ayeuna mah keur hoream euy. Hoream biasana kita piket lamun karo maneh mah. Kalasari arep mah mikir geus ayeuna mah maneh tinggal bayar ke bendahara 20.000. Tuluy mun minggu isuk maneh teu mayar jadi bayar 40.000. Koptang lah, haus kadinya. Oke, baik. Soal Inggris lah. Buru mayar. Akhirna si Udin mayar denda ka bendahara sabab teu piket kelas. Tuluy piket si Adit jeung si Rohim enggeus beres terus guru mata pelajaran asup ka kelas.